Engkau lagi siapa tunggu itu aing parbut jeung anjing yang gak dia. Sabulah ku anjing, sabulah ku dewe. Hayang nyupi dewe teh ka warung ke anak dewe. Hayang nyumponan pangabutuh warung ke anak cenah hayang wae, hayang aya nu bae dama. Datang dewe ka panggung boro-boro anu nyawer. Duh, nu keprok-keprok aja dewe. No boro. Aya artis gitu meuli ogohan. Akang teh ali keprokan. Yang dikeprokan. Ngeus ngeus tah ngeus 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 udah. Ngeus dikeprokan geus dikeprokan. Eta hebat. Laguna naon? Laguna Berkelana. Berkelana. Oh iya. Inilah Bu Haji Roma Irama dengan lagunya Berkelana. Hai atuh. Geus naon deui wae teh batur geus keprok geus suwir. Belana nu keprok ge maksakeun hayang nyanyi, hayang akan nyanyi. Ulah nyebut akan itu kan teu dewe. Naon? Dewek teh budak teh anu meuli kolor da wala. Hayang aya nu nyawer dek. Kele geus nyanyi di sana hayang aya nu nyawer. Budak teh geus sapeda. Si Aden si Padas teh dalam kelompok dan teh boga duit. Ngayagan bayaran loba duit yang sepiak. Hayo nyanyi heula. Sok atuh nyanyi. Arek geus awer jeung tuh ibu-ibu bari teh bapak-bapak, si abang-abang, abah-aa, para pemuda bari nya lawer ka abdi. Bade cenah tah. Inilah Bung Haji Roma Irama dengan sebuah lagu Berkelana. Silah. Naon deui wae teh? Batur geus nyerokot dompet geus nyerokot. Naon? Teu bisa lagu na teh wae. Edan. Teh heuh. Teu bisa da wae dewek kudu kumaha lagu-laguna. Endang dalam rib-rib, penikos tira sampaian batur, segala dipake. Ya wala, itu bisa. Hayo nyanyi. Dalam aku berkelana. No. Can pandewe ke can nyekor. Gitar sama gini, otet jangan lupa. Ngalang-ngalang, cokor dewek dulu dah. Dalam aku berkelana, otet. Lain otet goblok, otet mah hulu, siete kutu. Dutang. So. Dalam aku berkelana dut. Dut. Tangkeun goblok. Tangkeun. Tang. Duh, mun telat teh sida wala. Dalam aku berkelana dut. Tiada yang kau kemana ku pergi dutang tiada yang daun dutang apa yang ku cari dutang dutang teng teng dut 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 celetok nah kan aja gini celetok dah si lain ngagokan dut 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 celetok tak akan berhenti.
Hey!
pompet pompet dedekin ke batu empat guling ke mau dibagi-bagi kue yang mau masyarakat guling ke mana ku dewek guling-guling ke pepeting mah ah mau dewek ayana tepak koboi urang pilar bang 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 tumpak tuntik bang batin tumpak tuntik dan batin tumpak tuntik dan batin patin bau patin bau patin bau blekok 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 cok siap tepak koboi orang pilar aduh keblok dewek teng belaan ieu teh sapatu. Aduh, tika jeblakuk teh saya teh sabar duit kira belakuk teh. Wah, mahal atuh eta mah. Bang, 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 bang. Eta deuh, tadi ge kitu na. Anu mahal nama belakukna. Eh, sok sok mahal tuh. 10.000 sabelakuk. 10.000. Heeh. Sok buhan ka dulu teh ieu mah. Derek menang panyawer bieu aya 30.000 ra cenah tah 30.000 mangan 3 belekuk 3 belekuk 3 belekuk bisa nawar teh heh bisa nawar teh harga pas teh teu bisa nawar deui teu bisa dah da mah rugi dewek kasenangan penting mah hidup ini di dunia perlu senang ah eta marilah kita bersenang-senang mari kita berlomba dalam meningkatkan belekuk kelar lo kita tuh kecan di nyawa ya soalnya canggih lah sok kita soalnya canggih akan sok kadang-kadang sok jari moha ini sampai dulu lagi kaya pacar ayah saya tuh sampai lagi tadi di kamar akan nih gue cari ngolong di kinar astagfirullahaladzim tadi masih ada kuinung budak tukang dicokot alah deka alah 2.000 siadat daripada 10.000 mana yang isukan asupan neraka batur mah nya cokot teh duit sama benar dewek di kadang cok bapak bang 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 tumpak tu ha pasti iya yang tukang ngenang mah asal lu ngerti belakuknya jangan ditekorin biasa oh biasa lagi DP lah harap deui reka harap deui aing hayang depe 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 aman adi heuh mok kulang ari laksanakeun lamun teu mere depe tajang fakir miskin pak mangga ari pak pak moal dibelakukeun luhur ka aduh atos teh ada keneh weh teng tukang genang ya tukang genang weh tukang genang sekaya semangat 10.000. Aduh ampun. Wayahna. Alah aing. Ulah waka. Dewek nu ripuhna ieu euy mun teh. Keur tukang genang karunya ih. Entong-entong di. Entong di belakang di belakok. Atuh nah batur gerek mayar teh sia teh kudu gawe heula pan cek katerangan dina Quran, ya kana budu wa ya kana sain. Eh. Hah? Kudu aya DP heula nanaon? Oke. Alah, kudu aya DP wayahna tah. Wayahna. Manggil wayang, oke lah mau jadi DP itu mah. Moal. Yeh, Kang, DP. Di DP.
Ka bang, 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 bang. Ieu tepat warung Gera ya, tepat ka warung Gera. Pak Kancil. Woi, yang boleh petasanana. Astagfirullahalazim. Saya teh berakuk belakuk make petasan sih teh. Dan lu bucat mah lain. Daun simut. Daun simut. Aya lagu daun simut. Oh, mohon simut. Daun simut, daun kedong dong. Mari kita imut-imutan dong. Dek imut dong jamirannya. Tepak kata heula, kumaha heula? Kang nyawa son. Ah, ngene goblok ah kira. Tah dewek bieu pamere aya 300.000. Mun nablakuk sabaraha duitan? 300 mah meureunna 30 belakuk. Ngan belakuk leuwih nanya euy. Masak. Tah 30 belakuk sok. Pake syarat moal ieu teh. Sok, aya syarat mah teh naon? Asal seubeuh ning belakuk beutik ieu aing mah. Da kae mah numuru-muru ngabelakuk aing mah di dieu di panggung dibelakukeun kabeh. Ini saseubeuhna. Lagun can eta ulah dieureunkeun nya. Heeh. Sok. Layar ari hirup mah ari dieureun gugur. Da ari hirup lengo mah teh gugur. Ari ngablakukeun ka saha kae mah ge. Ya. Bakal nyiksa teh lintang pagaweanna bakal ngabagiakeun jeung aganyar jeung nyiksa teh lintang pagaweanna nya euy. Bisi silaing anu rimitan di mana sesana anu 30 blekuk hengkarungan blekukeun di imah.